Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Aya poe ayeuna mah ah kitu we urang nguneur deui ayeuna mah da. Da pagawean urang mah naon deui ye di lemur mah tuh. Liwatin deh. Liwati nguneur ngakutan terus ah lamun aya ojegeun ngojek. Ngakutan bata lamun euweuh mah nya cicing we. Tapi da urang teh disyukuri. Naon we ulah bauan Gitu. Dengan Gawe di mah. rumah urang teh kudu ikhtiar. Kudu loba bersyukur Loba teh dina urang teh masih keneh dibere kasehatan, masih dibere keneh milik ku Gusti teh. Gitu, amin ya rabbal alamin teh geuningan. Isuk-isuk kieu mah di lemur mah nya kieu we diharudum bari ngopi gitu. Ngopi ulah hilap ye. Subrek kopi. Kopi naon, Cap? Ieu teh kopi susu. Oh, susu. Oh, kitu heula we nya ayeuna mah. Urang siap-siap heula, urang gawe heula ayeuna mah. Sep, geus siap-siap ding. Berangkat heula ya. Bilih aya nu gaduh saran gitu abdi kedah nyieun konten naon deui. Ieu komen we di handapnya. Udah bingung kikianan we mah nya di nguneur wae diuploadkeun nu ngapoe heuh. Urang geuingkeun heula barudakna da bangun teh sarare keneh arek gawe na ge we kieu teh karek jam bariji teh. Jam bariji teh? 6.30. Karek setengah jam 7-an lah. Urang geuingkeun heula we anu mah barudakna nya. Ya, oke. Waalaikumsalam. Ngopi. Urang geuingkeun heula ayeuna mah barudakna. Kum, wa. Sare kan barudak? Deka. Waya. Waya. Iya. Hudang het. Sia gak panik nguneur lin. Hai bro. Tuh karek hudang si mah ya. Diharudum keneh weh kieu teh. Jam 7 tuh teh. Jadi kayak jam berapa penting? Wah. Can hudang. Oh, heeh bener. Heeh. Tiga jalan berarti. Cak. Sip. Nu eta. Heeh, kan nu lo barudakna. Keur bi? Oh, itu leuheung we ga. Ah, leuh kakikian eh. Ah, nyata heureuy. Heuh, urang nungan heula barudakna ayeuna mah. Karek daratang. Ah, lageuna ge nama di hanapun waluh sakieu dia lageuna. Dul. Jadi pesona mana? Meuli heula nya. Eh? Nyun tali. Kaburu wae teh. Nah, dua. Agus. Gus. Nah, di mana? Balapan ini bisa kejengkang ya. Balapkeun tuh dua. Sudah asap ini. Ada siapa mesum bae. Oh, udah kenyataan. Iya. Dan lupa lagi celana gitu. Badagnya. Beres ayeuna mah nguneur teh. Tadi gitu ya. Tinggal mengket mawa. Indah da gunung mah kieu mah. Tuh di nanu itu belah wetan tuh. Aya gitu lah logak itu. Curug Ciaria eta teh Jang. Lain. Eh pan Cikolot mah eta Curug Ciaria. Aya nu hudang. Mun misalkeun kayak babakan PR, heueuh lembur ieu lah daerah ieu. Seukeut we ayeuna mah. Teh urang mah anger we da asal nanti Karawang. Pindah di ka Karawang. Cek saha? Akhir baiknya henteu ku urang kaalaman gitu ku cucu. Oh, baru. Lanceuk sia di Karawang lain. Palingan atuh ti heula. Lain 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 Karawang Kuningan. Oh, sia tahu nggak? Oh, Teu carita teh. KB. Heeh, mun teu kaalaman ku urang-urang itu ieu ieu. Mana? Kunaon Rian? Main naon? Balik di mana tuh dia? Pamen sepek tuh. Alah, Anu menang ngalah si bawa Jan. Beres. Sep. Mam, nu menang nyereng si bawa. Menang menang. Menang nyereng Heuh, nyemput. Menang. Ngopi, ngopi, ngopi. si bawa Jan. Di mana? Wah. Heeh atuh. Ini si bawa pan penting. Kitu nya poe ayeuna mah. Ulah poho subrekna nya kanu ikhlas gitu ge kanu teu mah nyantol. Heeh. Heeh, kagiatan poe ayeuna mah sakitu heula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.